Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika insya'allahu minas syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Atas nama hadirin ngahaturkeun nuhun anu saageng-agengna ka kersana Al-Mukarram anu parantos ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an kali sholawat Nabi. Mugia ageng barokahna khusus kanggo anjeunna anu maoskeunana umumna kanggo urang sadaya anu sami ngadamukeunana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, ngalinjak kana acara anu salajengna nyaeta acara inti tausiyatul diniyah tablighul islamiyah anu insyaallah bade didugikeun ku kersana Syekhuna Al-Mukarram pimpinan umum Pondok Pesantren Miftahul Khair. Kamantena kalayan teu ngirangan raos hormat waktos sinar kesempatan dihaturan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala man ittaba'al huda wa rahmatullahi wabarakatuh. Saur Kangjeng Nabi upami mungkin imkan kumargi salam teh doa anu abadi, doa keselamatan dunia akhirat. Saena anu maca salam salamna 3 kali salam. Afdhalus salam salasah. Assalamualaikum wa ala man ittaba'al huda wa rahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah alladzi asra bi'abdihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-makhsusu min rabbi bi kamali qurbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini bidawami mulki, amma ba'd. Nu dihormat Bapak Kepala Desa Cilangkap, Ketua Majelis Ulama, Ketua BPD, tokoh masyarakat, para pimpinan lembaga nu aya di Desa Cilangkap, ngaturkeun sembah hormat ka sadaya para kiai, para alim, para asatid wal asatidat, jamaah pangaosan, ketua RT, ketua RW, kepala dusun nu aya di sabudeureun Desa Cilangkap nu hadir. Syukur alhamdulillah enjing ieu urang sadayana dihimpun ku Allah di ieu tempat. Hakikatna hadirna urang sadaya di ieu majelis sangat tidak mungkin
mustahil urang sadaya tiasa hadir enjing ieu di tempat ieu kecuali mutlak karena kehendak Allah Ta'ala dina raraga cinta urang ta'zim urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna sadayana, ngalangkungan peringatan di Isra Mi'raj geunana mantena 1450 tahun nu kalangkung. Mudah-mudahan ngalangkungan ieu kegiatan sajadi pangaosan anu tos baku rutin saperang simkuring ieu pangaosan di desa Cilangkap teh tinuju zaman kepala desana Ujang Suratman teras almarhum Pun Wawan dugi ka kubu nu anyar ayeuna mung pedah baheula mah Jumaah ayeuna digeserkeun kana Sabtu. Simkuring secara pribadi mengapresiasi berarti pangaosan di Cilangkap teh sanes sepeda rajaban terlepas aya rajaban teu aya rajaban ogenan pangaosan sasihan mah berjalan. Mudah-mudahan kapayun langkung ningkat deui, langkung semarak deui, langkung kompak deui harapanana supados Allah Subhanahu wa taala nu kagungan ieu alam semesta langkung mikaridho khususna ka warga desa Cilangkap engke lamun hiji kampung atau hiji desa atanapi pribadi na hamba-hamba Allah kenging pangasih anjeunna insyaallah warga masyarakat tebih tina lara balangsa, tebih tina fakir sareng miskin, tebih tina bingung sareng kasusah. Margi Allah parantos janji wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Saupami manusia pribadi-pribadina di setiap lingkungan KRT-na, di setiap lingkungan RW-na, di setiap lingkungan desa-na, kaditu nama di lingkungan kecamatan, kabupaten, kota, dugi kanagaraan mampu mosisikeun diri janten manusia-manusia anu disiplin taat patuh kana agama Allah, agama Islam anu lazimna we disebat manusia-manusia nu takwa ka Allah Ta'ala, maka Allah maparin dua jaminan yaj'allahu makhraja, Allah bakal membuka sadaya pintu kesulitan. Makana kamu nu takwa ulah sieun sanaos umat Islam ayeuna nuju dihantam kurupa-rupa kasusah kabingung. Dunia khususnya Indonesia nuju dihantam ku berbagai penyakit khususnya COVID-19, persaingan ekonomi, sulitna mencari pekerjaan, susahna anak-anak urang kenging banting tulang sakola sakuat tenaga, tapi hanya isapan jempol sulit mencari lapangan kerja. Saur Allah asal manusiana bener takwana ka kami, ngagugu kana aturan kami, patuh taat sumujud ka kami, boro-boro boga ijazah sarjana
sanajan terjadi sarjana SD gitu tamat, tapi ku Allah kapake kahirupanan, Allah nu nganileuna, Allah nu menteuna, Allah nu kagungan gudang milik rezekina. Janji Allah teu pernah bohong, teu pernah sulaya. Yaj'allahu makhraja, Allah bakal mukakeun dari berbagai macam pintu kesulitan. Nu gering dicageurkeun, nu resesi rumah tanggana dilayeunkeun, nu susah sangsara balangsa ekonomina dibungahkeun, nu teu laku dipayungkeun, nu geus payu ditambahan deui. Itu janji Allah. Sim kuring siga heureuy padahal dinasnya. Itu jaminan ti Allah. Yaj'allahu makhraja, Allah bakal membuka jalan kemudahan. Nu kadua, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, Allah bakal maparin rezeki berupa tuangan leuteun, harta kekayaan, fasilitas hidup, kendaraan, rumah tempat tinggal, sareng naon bae nu dipikabutuhna, ku Allah bakal dipaparin rezeki anu sulit dideteksi, moal bisa dihitung jeung moal kahitung ku hitungan manusia. Anu duanana ieu luyu sareng kahayang urang sarerea. Lamun abdi naros ka Bapak Ibu hayang miskin hayang kaya. Sing bener balarana, hayang miskin hayang kaya, hayang susah hayang bungah, hayang dipangnyanungkeun atanapi ulah dipangnyanungkeun. Tapi lamun nanya bapak-bapak bakal beda jawabna. Bapak-bapak hayang nyanung hayang teu nyanung. Oh, wajar karena beda jenis. Jadi lamun beda kahayang adatna, tinggal dirinya orang silih eledan, batu turun kesik naik, ulah matak jadi cekcok, beda-beda kahayang. Ibu mah ditaros teh mung dipangnyanungkeun, bapak-bapak mah ditanya teh jawabna keukeuh hayang nyanung wae, sanajan bari teu mampu ogenana. Jadi cindekna tina ayat yang tadi didugikeun, asal orang sadaya timimiti aparatna, kuwuna, kadusna, RW-na, RT-na, hansipna, ketua Dharma wanitana, ketua PKK-na, sadaya termasuk ibu-ibuna, asal jenjek hirupna sing bener sing kapake ku Allah, ulah susah dilanda penyakit, ulah bingung mencari pekerjaan, ulah ham-ham ningali persaingan ekonomi yang ketat. Orang kudu yakin penguasa dunia nyieun gunung nyieun laut, nu gaduh panon poe, nu gaduh bintang bulan, nu gaduh planet meteor, bintang kecil bintang besar di langit, nu nyieun manusia, nu nyieun binatang, nu nyieun tumbuh-tumbuhan, nu nyieun hujan, nu nyieun halodo, nu menguasai gempa bumi, nu menguasai tsunami. Allah Ta'ala gudang sang maha sagala-galana, nu ngatur milik rezeki, tos janji asal urang kapake ku anjeunna insyaallah aman. Gering cager butuh duit insyaallah aya, hayang rumah tangga reureuh bageul tenang, loba budak insyaallah moal matak capek hate soleh, mun istri solehah dan matak capek hate mah sulit puji ekonomi walerik. Salaki teu bisa ngatur sirih tidak penting juga. Masih diberi duit 2 juta sapoe ge ari etanana eueuhan mah cek mahal dae. Tapi bisa disumput-sumput eta. Allah Ta'ala bakal membuka pintu jalan. Tinggal menjadi perkara sanana naha ibu bapa ayeuna orang Cilangkap khusus anu hadir
tos dugi yakin nakadinya atawa henteu. Lamun urang ngaragu-ragu setengah hati Allah ngurus nabi ka urang setengah hati pisan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal ku basa Cilangkap. Lamun urang ngadengklang kana kursi matarik kaos abdi ieu pasti kursi nahan teh tarik. Lamun abdi ngadengklang nyaan kok bari ka masjid ieu teh lamun kursi plastik maka tingali tapi ka melenting kursi teh nyaan da urang oge abdi nu diukna tarik. Lamun urang diukna lalaunan kieu komo teu pati adat matongongna oge kursi ge nahanna ge lalaunan teh. Jadi rek tarik rek laun kursi nahan urang tergantung urang ngadengklangna. Setiap manusia wajib ngadengklangkeun dirina jiwana hatena ka Allah. Bisi teu paham naon ari hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ngadengklangkeun hate ka Allah. Eta ku bahasa Cilangkap numpang babari-babarina. Sakumaha Allah nanehanana tergantung urang nu ngadengklangna. Bahasa lainnya lamun bener tawakalna Allah bakal ngasih kecukupan. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah, hanya sekedar bandingan imanya dengan tidak ada niat kibir, daya niat takabur, daya niat naon. Lepas dari masalah itu. Maksudnya ambil langkung komunikatif jeung ambil langkung nambahan yakin. Abdi mati babaheula ti mimiti mengenyam pendidikan di pesantren. Itu umur di kesada loba gitu. Mata rencangan menjadi guru jadi ASN itu pensiun ke ciri geus nepi kana batas pensiun. Tadi papanggih abdi jeung Mang Gunaidin tu aya tu Mang Gunaid. Video ayah hin ayah cucu. Loba sanes cucumu. Cucu Herawati. Da abdi mah sakola di kelas 1 nepi ka keluar di Cilangkap di babaheula ge. Jadi babaturan sekolah naogenan hampir 80% nu aya domisili di desa Cilangkap. Keur mah pun biangge indung abdi aslina urang Cilangkap. Eta kabineunan pun alo aya Amin aya Diki di ditu teh hitung-hitung nulikeun lalampahan pun biang baheula. Diurus ku abdi teu kaurus. Dihijikeun hese sanajan deukeut terhadap angan sanajan memang ari ngabangun mental ngomean akhlak nanungkeun keyakinan agama dina hate manusia teh hese dideteksi na beda jeung macul masa dinten kaciri hancana rek di sawah rek di darat ti isuk dugi ka lohor nepi ka mana hancana katingali. Tapi ngaran ngadidik mapatahan ngawuruk jelema 5 tahun 10 tahun 15 tahun teh hese nempo hancana bisa aya ngapal hanca ajengan aya gawena atawa eueuh hanca kiai teh aya tapakna atawa eueuh jawabanana tingali akhlak masyarakat sapopoena ta eta teh hanca kiai. Lamun ubah heula jauh ka bedug angang kadulag ayeuna jadi pencinta masjid ciri ayeuna aya hancana. Lamun baheula teu mampu bisa maca Quran ayeuna mah geus bisa maca Al-Qur'an berarti aya hancana. Lamun ubah heula eueuh pangajian ayeuna jadi aya pangajian berarti didinya aya hancana. Tasim kuring sesuai dengan profesi abdi sebagai guru ngaji, guru abatasa, tukang sila di pesantren itu di Cibaregbek, da baheula mah sarua Cilangkap. Dugi ka ayeuna tos 37 tahun berjalan abdi sila ngabina jelema sekuat tenaga. Ketingali hancana. Tahadus bin nikmah sanes abdi memponis diri, mengecap diri bahwa Miftah Farid orang yang terbaik, terhebat, sanes terpapar. Bapak menjelaskan itu. Sanes abdi memposisikan diri cek abdi sorangan abdi orang paling takwa pada hari Allah janji
tapi abdi mencoba belajar selama 37 tahun ti mimiti kawin nepi ka ayeuna. Sanajan memang melalui jalan liku-liku berbagai ujian yang sangat berat nu abdi dirasakeun ti mimiti ujian ekonomi, ujian keselamatan diri, ujian segala macam. Terus abdi dijalani sampai ayeuna abdi mah tararobah gini, terubah lengka, terubah pamadegan, ek dipoyok ke batur, tapi mah bebas jelema teh. Asal daek pe moyokna, mesin kecil ke kabeh ayeuna rek moyok ka abdi kabeh. Lalaki-lalaki make baju reuneuh ceuk daek, asal daek sayangna. Moal matak doang posisi ku dipoyokin, anger nu bakal nganilai ma Allah, malaikat jeung jelema. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Jelema ge haridang ieu bakal nganilai, bakal meunteun abdi teh kiai bener, kiai salah. Batur ge bakal nganilai boro-boro ku Allah ku Rasul, jelema wae boga penilaian sorangan. Abdi teh termasuk hajina nu pelantat pelintut atau kiai anu istiqomah. Batur bakal nganilai. Jadi atuh kudu abdi ngobrol ke naon-naon, tapi batur oge khusus barudak nilai sorangan. Bukti nama nepi ka ayeuna ku Allah, abdi mah teu merasa sulit ekonomi. Abdi tidak pernah merasa kesulitan ku ekonomi. Teu pernah ham-ham keur maraban keluarga. Sanajan insyaallah mun dibandingkeun jeung nu hadir ieu kabeh, moal aya nu boga tanggungan pangloba-lobanan ngaluarkeun biaya per hari per bulan sigana cilaka pasapasipatan iwalaku. Mun teu apal mah tanggungan abdi kebutuhan sapopoe. Taros ka budak yang ngaji Quran. Balik teh oh santai keur mah teu pati bodas teh. Diuk dina teh hal hejo nya teh pati kecil. Dan ngajina gerek nepi ka jam 1 ieu tenang. Ini mesti ngobrol ngareng lagi dulu oke. Tapi aya muatanana kan. Jadi abdi mah tanggungan pembiayaan pangloba-lobana. Anak incu rumah tangga tara mikiran ekonomi ulah kasinggung minan teu sok sensitif. Gas anak abdi mah kabeh nu rumah tangga saokat-okat cadung teu apaleun hese maneangan gas, teu apaleun hargana gas, nyokot we kabeh. Abdi mah meuli gas teh 30 tabung ceuk lain jualan 30. Nyuplai kebutuhan pribadi pun bojo jeung anak. Sarerea nu teu gagas nyokotna ka abdi tara malayar sabaraha geus babawa. Teu nyaho hese gas teu nyaho kumaha. Bawa tara mikiran duit, tara mikiran ekonomi, teu mikiran sabaraha ongkos bunga haji, teu mikiran sabaraha ongkos ka Mekah, teu mikiran sabaraha pembiayaan per hari, teu mikiran sabaraha bayar listrik per bulan. Tapi hal eta jangan memang justru dinikmati. Jadi tantangan ke abdi. Semakin besar tantangan hidup, semakin besar kebutuhan hidup, abdi sorangan bisa ngejawab kudu semakin besar jiwa abdi dina raraga merapatkan diri ke Allah Ta'ala. Hirup enak kaya. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah. Nah, itu untungna manusia daek mosisikeun diri syukur sing nepi ka manusia muttaqin sing jadi jalma takwa indallah. Termasuk ieu ibu-ibu bapak-bapak jamaah, ciri jalma takwa ngaji datang. Da ngaji mah kewajiban, lain keur nu bodoh, nu pinter ge wajib. Mata eueuh jelema nu pang cilaka-cilakana, eueuh jelema nu pang takabur-takaburna leuwih dahsyat daripada setan jeung iblis, di mana jelema diajak ngaji bari mungkin, bari kaduga, eueuh halangan, cager, hese, mumul datangna teh tah ngaburuk daek ngaji. Ai ditah jadi pendengar pertengahan mah mumul ngaji teh. Gengsi mureun asa turun martabat keur jadi tukang ngadenge, hayang mah teh jadi hulu we mumul
pesantren oge kerobah ieu na tina hulu jadi buntut sok terus kebeunana ngimaman ku anak ku minantu abdi mah jarang khutbah Jumat ku anak ku minantu ku sakur ajengan tatangga nu baheula ngalaman pesantren kedah deukeut jeung pesantren geroan berehan ca khutbah abdi mah ngaminta paring jadi pimpinan pesantren oh jeung musim tinggal ge tulisan cuma dina daftar khutbah aya minta paring tugas abdi mah lamun aya khotib Jumat nu hareeng berita bebeja heula geus diteu kakowok kumorok dikasahakeun ieu tah mun geus cing lalieur dihareup eueuh dibacok ajengan anu eueuh itu bebeja heula kakare bagian abdi aya nu geuring aya nu hareeng kakare abdi mah khutbah satungtung aya keneh jelema nu narangtung ka di matahar sok uing kenekna maneh supir mau dicarekan jumpa ibarat kesian ku maneh ke bapak makmumna maneh imamna ngareunah teu loba tanggung jawab balik-balikan jadi imam tuluy mumpin wiridan hayang kiih ge kudu nahan diri jadi makmum assalamualaikum leos terserah mun sabodo supir we jeung abdi aing mah penumpang ieu turun di mana ge bebas aku mah penumpang. Makanya alhamdulillah ciri insan takwa kersa hadir kana pangaos alhamdulillah regreg ningali kieu mah ngan pedah rajaban hungkul baik rajaban masih kana teu sakieu komo di masjid KRT-an masing-masing ningali mingguan di DKM ge badi siga sawah nu beak dibeurit sisi nawungkul ay masjid badan ngajina genepan eta oge namun halodo hujan tinggal 3 untung final Persib na televisi lamun aya final bentrok jeung jadwal ngaji jelema sigana leuwih penting keneh nonton main bola daripada pengajian jadi morosot deui takwa na teh geus naik turun dari lainnya menuju naik ya. Mudah-mudahan sekali dari orang kalau menjalmi anu istiqomah dina takwa ka Allah kita tadi babi dibaca ya munajat sing jadi jimat ting menang mikir saya salamet dina panglana teu kudu riweuh jimat ieu mah jimat takwa hayang salamet dina takwa kudu patuh taat ke Allah Ta'ala ekonomi bakal jumban insyaallah sok tarus abdi mah cek abdi ge tara mikiran ekonomi dagang henteu tani henteu buburuh henteu sarua ini tukang dagang beli mobil abdi loba tukang dagang mobilna 2 aing mah komo leuwih loba lain tak kabur punten nya matak teh ge bisnis sasanukeun kena komo ya paku mudah-mudahan jadi support jadi penggiat langkung mendorong karena semangatnya ibadah ke Allah Subhanahu. Ternyata hidup di bawah doa, di bawah istiqomah, di bawah istighfar, di bawah baca Quran, di bawah sujud, di bawah ngaji, di bawah lolongok kanu gering, di bawah hirup natangga sing beres roes jeung tatangga didinya Allah bukakeun lawang keberkahan. Alhamdulillah. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah. Iya hoyong mugi ka jam sabaraha? Hoyong mugi ka jam 10, hoyong ka jam 11. Lamun hoyong mugi ka jam 10 geus tinggal ngadoa. Geus lewat. Lamun hoyong jam 11 aya keneh setengah jam. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 13 tahun di Mekah. Nabi teureun-eureun alias teu pegat-pegat ditekan secara politik, ditekan ekonominya, sok disebut embargo ekonomi. Nabi urang Rasul urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diperingati Isra Mi'rajna ayeuna manusia anu paling dibenci di Mekah saat
eta nu bencina rakyat jeung penguasa diusir teu meunang cicing aya di kota Mekah. Lamun ngajarkeun agama Islam diancam diberi pilihan, hiji diusir kudu keluar di kota Makkah secara tidak hormat alias dibuang ke negeri batu. Lamun Kanjeng Nabi rek teu ngajarkeun syahadat atanapi Kanjeng Nabi bade terus wae ngajarkeun Al-Qur'an atanapi bade ngajarkeun agama Islam, Rasul kudu siap angkat kaki tong aya di kota Makkah. Nu kadua pilihanana maut dina tali gantungan. Rasul diancam digantung ku rakyat, digantung oleh penguasa rame-rame di lapangan terbuka. Lamun Kanjeng Nabi terus menerus ngajarkeun ajaran Islam. Pilihan katilu amih tere dipenggal batang leherna, dikodek, disabet, dibongol ti tukang, disaksian ku jalma loba. Nu kaopat pilihanana Nabi Muhammad bakal diangkat jadi menteri agama ku Abu Jahal sebagai kepala negara waktu harita, tapi dengan syarat Nabi kudu keluar ninggalkeun agama Islam. Kamu Rasul aya pilihan kabeh. Manya Nabi kudu keluar tina agama Islam. Aya Rasul bubar medal sila eureun ninggalkeun agama. Kapan tugas Nabi ge kitu ti Allah bil huda wa dinil haq. Ngajarkeun agama Islam sapuratina, ngebrehkeun Al-Qur'an sapuratina. Timimiti Kanjeng Nabi kudu ngajarkeun bacaan Al-Qur'an nepi ka masyarakat hafal Al-Qur'an, nepi ka manusia mengamalkan Al-Qur'an, nepi ka jelema ridho dihakimi dengan Al-Qur'an. Itu melekat dina jiwa Nabi. Tidak mungkin seorang Rasul, seorang Nabi kudu melepas meninggalkan agama kitu wae. Sedangkan Presiden Abu Jahal sebagai penguasa Makkah jelas-jelas agamana kafir, ibadahna nyembahna kana berhala kana patung, teu meunang nyaritakeun Islam, teu meunang nyaritakeun Al-Qur'an. Ieu Kanjeng Nabi sebagai rahayatna rek ngajarkeun Al-Qur'an. Maka Abu Jahal sebagai kepala negara waktu harita nanggap Nabi Muhammad melawan kebijakan negara. Setiap manusia melawan kebijakan negara, melawan kebijakan pemerintah, geus sakuduna dibunuh mati, beak jeung kulawargana, paling tidak dijebloskeun ka penjara selama-lamanya supaya eureun ulah ngajarkeun agama. Wah, lamun ece atawa akang menjadi Nabi Muhammad na menjadi Rasulna rek kumaha urang coba. Dan Nabi dia lain kahayang pribadi. Dan teu milu testing, testing pi nabieun, testing pi rasulun. Masinakeun hayang jadi guru atau jadi aparatur sipil negara ASN, CPNS, hukum. Hari Nabi Rasul kan teu dipilih ku jelema. Nu milihna Allah, nu ngaeskaanana Allah, nu ngalantikna Allah. Otomatis lamun dilantik ku Allah Ta'ala kudu tunduk, kudu patuh karena perintah Allah. Rek amis atawa pahit, berat seberat apapun resikonya. Sebagai Nabi Rasul Allah teu meunang mundur tina kenyataan. Numpang berat-beratna tugas di dunia iwati jadi Nabi jadi Rasul. Mangka ninti Nabi ada mula sanerea nu ngaran Nabi Rasul mah teu ditarima ku masyarakat, teu ditarima ku umat, teu ditarima ku negara, teu ditarima ku pamarentah. Maka lamun ibu bapak baca sejarah Rasul nu mana ditarima ku masyarakat.
nabi nu mana nu ujung-ujung diterima ku negara teu aya pamarentah, teu aya penguasa, teu aya negara nu narima kedatangan nabi membawa syariat Islam. Awal-awalna kabeh nabi kabeh rasul ditolak, diasingkan, dipenjara, dianiaya, dicambuk. Bahkan aya rasul anu berakhir dibunuh mati, bari maot diragaji. Nah maotan lagi teu wajar, jelema diragaji. Aya dua nabi rasul anu maotna diragaji ku kaum, hiji Nabi Zakaria, dua Nabi Yahya. Nabi Zakaria sareng Nabi Yahya sababiah maotna diragaji ceubeung borogot bicara kelan ku rakyatna. Ditanya rek ngajarkeun asyhadu alla ilaha illallah atau rek teu? Nabi Zakaria rek nyekel agama Islam atau rek ganti agama? Nabi Zakaria jawabna nepi ka disiksik, diuling-uling, dicacak, diwalang-walang. Saur Nabi Zakaria, kami teh Nabiullah, kami teh utusan Allah, teu mungkin kami kudu ninggalkeun agama. Jadi pertanyaan anjeun ku kami dijawab sampai menghembuskan napas terakhir. Saur Nabi Zakaria, demi Allah saya moal kaluar tina agama Islam. Sanajan anjeun ngancam rek ngabunuh kami, bari ragaji teh geus adat kana beuheung. Nah Nabi Zakaria teu sieun rek diragaji, lain teu sieun, tapi lamun memang kami resiko kudu mau diragaji ku anjeun, kami pasrah boro-boro utul diragaji. Leuwih tibatan ieu saya tidak akan pernah mundur berkalang tanah. Najan sajengkal satotol curug haram jang Nabiullah utusan Allah make kudu inkar tina ajaran agama Islam. Rame-rame diragaji, sek buntung. Manehna ada badami geus ningali beuheung Nabi Zakaria papisah jeung jasadna. Ieu teh rasul orang hebat, da manehna ge ngayakinkeun kana kabeatanna. Bisi napal deui, hirup deui, urang potong deui we, diragaji deui lembah dadana. Nepi ka dipotong-potong, dina tukur diragaji, dina lembah cangkeng diragaji, dina dada diragaji, dipotong-potong, dimutilasi. Nabi Zakaria ku kaumna dibunuh mati, dipotong sampai beberapa potongan. Iwal kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu aman salamet dari ancaman pembunuhan. Eta oge lain teu aya musuh, lain teu aya nu mudah rek ngabunuh. Ancaman pembunuhan ka Nabi itu terjadi setiap saat. Mongko Allah taala geus janji moal Nabi Muhammad mangku kami moal dibikeun maot diragaji siga nenek moyangna Nabi Zakaria moal kawas kangjeng Nabi Yahya. 100 juta kafir jeung dedengkot jeung penguasa-penguasana turun mawa senjata naon bae rek ngabunuh ngaran Muhammad. Saur Allah, kami nu mikanyaahna, kami nu ngurusna, kami nu nyalametkeunana, kami nu mawisuda jadi nabi jadi rasul di Gua Hira. Jadi kami tanggung jawab 1 juta cara jelema musuh rek ngabunuh nabi moal mampu. Tah hirup untungna menang pitulung Allah teh sanajan diancam dibunuh mati Rasulullah mah disalametkeun. Carana kumaha? Sering lamun Rasul nuju kaluar di bumi dipantau intel Abu Jahal sadinten paling sakedik 1000 urang, siang 1000 di subuh nepi ka magrib, penting 1000 di magrib nepi ka subuh, total sadinten sawengi Abu Jahal ngaluarkeun ngutus 2000 orang intel kanggo milari di mana Nabi Muhammad cicingna, di mana Nabi Muhammad dakwahna. Tangkap rame-rame, bunuh rame-rame, geus diinstruksikeun ku negara langsung ku kepala negara. Abu Jahal seorang presiden punya hak veto. 1000 jelema ningali di mana Nabi Muhammad aya di lapang. Kamu nyieun lingkaran minimal 2 lapis sampai 3 lapis. Terus kabeh maju mengkerucut
bekiletik geus tinggal jarak 10 meter jeung Nabi kantun nangkep geus moal aya panglumpaan deui Rasul di tengah-tengah. Urang geus kucing-kucingan baheula geuning. Kucing-kucingan naon kitu teh? Hahayaman nya cacarehan. Teu bisa pijirepan sakitu bobohongan. Itu mah dinas musuh rek nangkep Nabi namun ge Rasulullah lolos dina barisan kepungan pangpayunan. Kan di belakangna aya lapisan deui. Di tukangna aya lapisan deui. Rasulullah geus aya di tengah-tengah. Maju kabeh geus tinggal kat. Tiba-tiba jarak 2 sampai 5 meter Rasulullah menghilang dari penglihatan lawan. Teu katingali, teu katempo sehingga musuh kabeh norek nangkap Nabi bingung sabab Nabi Muhammad menghilang dadakan. Leungit alias teu katempo. Padahal panjang Nabi aya calik dirinya teu ka mana-mana. Mun Rasul ngadeg, lamun Nabi calik teu ka mana-mana Nabi. Tapi musuh lawan bingung kemana Nabi Muhammad, kemana Nabi Muhammad. Oh, diteteangan. Padahal mah sanes eueuh teu katingali we panonna teu nempo. Tutup ku Allah sakur nu benci ka Nabi Muhammad ditutup penglihatanana sehingga susah teu ningali Kangjeng Nabi. Itu bentuk pertolongan Allah nu kahiji. Nu kadua, lamun Rasulullah dikepung gitu. Nabi katingali ngan pedah dak dumadakan digigir Nabi aya mau badak belah kenca Nabi aya mau badak di payunan jeung di tukangan Nabi aya mau minimal mau 4 payun pengker kenca katuhung mau nu sagede-gedena bari calana kukungna bijil kabeh saha norek ngewak musik Noel we ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau siap memakan menerjang setiap lawan. Manusia nu mana norek musik Nabi Muhammad mau kabeh bakal bergerak di hakan kumaha eta sieun atuh jelema kabeh mundur pelan-pelan mau maju beuki mundur akhirna beuki mundur komo lamun mau nanggeus nguriling ngamuk bubar norek newak Rasulullah tuh. Padahal Kangjeng Nabi tengingu ucing-ucing aja boro-boro gaduh mau ngingu ucing ente Nabi oke kaget kita harus geus aman aku Nabi ngomong kapan dari mana saha tuh mau nemalan ya Rasulullah kami malaikat Allah ngansor Allah kudu ngawal hidup nyalametkeun jeung ngamankeun hidup tina gangguan lawan sabab musuh geus beringas kami malaikat ditugas ku Allah kudu nembongkeun rupa jadi maung pangbadag-badagna kami siap jadi maung naon wae geunang siap. Oh tapi ayeuna geus aman Muhammad permisi leus eueuh mau eueuh nanaon Nabi dikepung mau datang Rasulullah aman tina gangguan musuh mau eueuh. Duh, coba jasa hayang kemudian kitu aya musuh mau datang, musuh mau eueuh ge kajen bari teu ngingu teu kudu maraban keheulaan. Ari heuceuk kudu dikawal ku mau heulaan, teu kudu puguh hitung-hitunganana. Pengorbanan keur ngurus agamana urang lebih ka kumaha jeung posisi urang teh sebagai naon da urang lain nabi lain rasul sakadar umat Kangjeng Nabi ge hese diatur karaos ieu heuceuk ari heuceuk jeung akang ieu serek geus rumasa hirup sapuratina mengikuti aturan Nabi aturan Islam da teu sing karaos ieu heuceuk urang mah salat kadang-kadang talangke cicing we mesti geus kakuping ngageleger adan lohor ge ke majarkeun teh kakarake adat geus jam 12:30 setengah jam tina adan teh dibejakan ku salakina atawa lalaki ku istrina akang itu kan geus jam 12:30 kakang can salat kakarage 12:30 ibu teh kakarage
Geus jam 1 dielingan dan can keneh wae salat. Geus jam 1 ieu teh mah udah panjang keneh ieu lohorna oge na. Setengah 3 ge panjang keneh ceuk kiai ge salat lohor. Ulah keneh aya 2 jam deui. Salat si salat urang ge. Ngan bedah kadang-kadang urang mah teu disiplin waktu salatna. Wayah naon we hayangna. Kadang-kadang awal waktu ari keur carincing aya tamu atau loba kabutuh kagarek salat awal waktu. Ari eueuh kabutuh eueuh tamu bari kagok gawe makomo keur usum panen. Keneh setengah 2 jam 2. Riweuh keur ngurus nu hajat akul ke salat lohorna setengah 3, asarna jam 5:15 menit, magribna kapentingan, isakna makomo kaburu kasarean, subuh ngahearkeun kunut. Jadi lamun hirup hayang aman, hayang salamet tina laknat Allah, syarat mutlakna bisa ngan hirup kudu dipikadeudeuh, dipikaasih, dipikarunya ku Allah Ta'ala. Hirup keur menangkeun kadeudeuh kanyaah akasih ti Allah Ta'ala. Hiji kudu bener iman urang ka Allah Ta'ala. Iman sebagai pondasi agama, pondasi Islam, di mana Bapak Ibu sadayana ngantos bahwa bangunan naon wae kuat teu kuat nah hiji bangunan itu tergantung pondasi. Lamun pondasina kuat, insya Allah bangunan kaluhurna kuat, masih diterjang gempa bumi, langkung di 7 skala Richter. Lamun pondasina kuat, tidak goyah, tidak bergeser, bangunan kaluhur insya Allah aman. Paling ragra genteng merosot genteng atau lesot granit na wungkul atau coklok gipsum na wungkul, bangunan moal patah. Genteng merosot tinggal naikeun, beus tinggal ngaganti, ragra granit tinggal masangkeun, tinggal maku teu masalah. Naon sababna? Pondasi bangunanna kuat. Tapi lamun pondasi bangunan rapuh lemah, tadina deet yang pondasina bari teu make ceker ayam, teu make besi anu bener-bener disiapkeun, geus puguh tanahna labil. Begitu digoyang ku gempa bumi, nu pangheulana pejet pondasina, lamun bangunan pondasina hancur, bangunan kaluhurna pasti miring sampai ambruk. Di Cipalong kamari pesa hujan namanya saminggu umah itu bangunan sekolah SD hancur lebur beak, nu hiji sekolah mah beak teu nyesa puing-puing ngacan sabab tanahna longsor ngageser sampai ka 1 meter, pan pendekna 1,5 meter turun ngageser amradul beak. Tapi seueur bangunan-bangunan yang diterjang ku gempa utuh sebab pondasina kuat. Iman merupakan pondasi agama. Lamun iman urang ka Allah na kuat, tauhid na kuat, keyakinan na kuat, tauhid na kuat, masih diterpa berbagai goncangan, insya Allah bakal kuat. 13 tahun Rasulullah membangun pondasi di Mekah, menanamkan la ilaha illallah. Bari Kangjeng Nabi ogenan teureun diterpa berbagai ancaman. Naon sababna Kangjeng Nabi kantos pinah di Mekah ka Habsyi. Habsyi teh negara Ethiopia ayeuna. 2 kali Kangjeng Nabi pinah tempat disebut hijrah. Sakali Nabi hijrah di Mekah ka Ethiopia. Ethiopia teh Habsyi teh baheula. Kapungkur mah zaman Nabi ngaranna Habsyi. Ayeuna mah tos beda ngaran. Aya keneh aya nagarana mah. Ngan nagarana lain Habasah ayeuna mah Ethiopia. Sataun anu kalangkung simkuring tas di ditu. Abdi tos mendatangi tempat tilas hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ditu dibangun masjid, aya cirina aya tempatna. Di mana baheula Rasulullah datangna, di mana Nabi calibna, di mana Nabi baheula diborongna, di mana Nabi baheula sibuk diancamna. Ethiopia na aya di kecamatan mana, di desa mana, di RT mana, sampai ayeuna tempatna aya. Abdi pernah 1 tahun nu kalangkung abdi datang. Napak tiras, ningali tiras,
jeung susah payahna Kangjeng Nabi nyebarkeun ajaran agama. Kumargi di Ethiopia di Habsi Nabi diancam rek dibunuh mati geus teu beunang di kumaha. Akhirna Rasul narik diri mulih deui ka Mekah. Di Mekah situasi makin memanas. Rasulullah teu aya jang cicing, tanah sajeungkal ge teu mungkin dianggo dakwah agama. Kangjeng Nabi hijrah deui pindah ka wilayah provinsi di Mekah kene namina provinsi Thaif. Thaif itu jarakna 480 kilo di Masjidil Haram kabelah kulon. Jadi lamun di Cilangkap mah ngaliwatan Mekah, ngaliwatan Masjidil Haram ka Thaif teh. Sebab Thaif mah kulonan Ka'bah terus ka ditu 480 kilo. Di antara beberapa provinsi Mekah di zaman Nabi nepi ka ayeuna, provinsi paling padat penduduknya adalah di Thaif. Jeddah itu salah satu provinsi, nama provinsi Jeddah. Madinah sami provinsi, Thaif sama provinsi, kelas Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Ngan dibandingkan jeung di Jeddah, dibandingkan di Madinah, dibandingkan sareng di Thaif, penduduk nu paling padat tapi Thaif di baheula. Sebab di Thaif mah pangna rame diburu teh, suasana sejuk, tanah subur. Di kota Mekah nama pan tandus batu satuntung tinggal ngampar batu teh lain 10 meter 20 meter cek 8 kilo hiji batu panjangna teh. Ai di Thaif subur, dimimiti melak bonteng, kacang panjang, buncis, jahat, roai, lobak, kol, wortel, macam-macam buah-buahan jeung 1000 macam bunga bahan parfum aya di wilayah Thaif. Tanahnya sangat mahal, udaranya sejuk, tanahnya lembut, subur, masyarakatnya kaya raya, hesek neangan jelema miskin di Thaif. Matak sakalian baby sister, ngurus budak, pembantu rumah tangga, seueur didatangkeun di negara-negara luar. Ngadon buruh jadi pembantu rumah tangga. Penduduknya padat. Abdi asana aya 10 kalimat Thaif. Tiap nganter jelema sok panasaran we hayang ngapal Thaif. Sok dibantu ka Thaif, malah ti dieu mula, ti rorompok mula ti Pasir Batang memeh di dieu teh geus kieu schedule. Abdi mah lamun umroh teh plus aya ka Thaifan. Lamun diatur ke teori mah teu pantes Pak. Nabi datang, Nabi dakwah, Nabi ngajak syahadat, Nabi memperkenalkan Islam jeung konsep Islam. Dari sekian juta warga penduduk Thaif anu asup Islam ngan saurang. Sekian juta jelema Islam ngan hiji. Ngaranna Adas. Ngan adas nama asup Islam. Padahal jelema jutaan. Tiba lagi penduduk padat. Jelema loba. Rasulullah mengajak agama Islam memperkenalkan konsep Al-Quran. Sanes disambut dengan senyum simpul seri manis, komo lamun dibagiakeun disuguhanna. Ngadon di baledog Rasul diborok jelema kolot budak kabeh turun ka jalan. Nu boga bedog bawa bedog, nu boga pedang ku pedang, nu boga lingis ku lingis, nu teu boga nanaon mawa batu, kabeh sasaranana rek maehan Nabi, nu rek ngadek nu mengor murni sabab benci teu meunang narima kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dugi ka di Thaif Kangjeng Nabi tarang ngomplah, tarang Nabi soeh, salgana tarang. Waos Nabi payung 2 coplok akibat lemparan batu, panangan Nabi nungan 2 terus papuket sedengkeun batu nu ditengorkeun kana rarai Nabi ribuan batu. Panangan Nabi geus teu mampu nyalametkeunana, dobol pertahanan pananganana 2 waos Nabi coplok. Itu resiko pembawa agama. Ku Allah ditarik geus Muhammad balik dewe ka Mekah, riweuh urang Thaif nu Islam ngan saurang. Matak dugi ka ayeuna
saparantos Kangjeng Nabi ngalih ke Madinah, terus Rasul berhasil jadi presiden. Pan Rasulullah dari Madinah mah tahun ke-7. Tahun ke-7 ngetang Nabi salami salik di Madinah. Tahun ke-1, tahun ke-2, tahun ke-3, tahun ke-4, 5 genep Rasulullah boro-boro jadi presiden. Tahun ke-7 Nabi di Madinah bobor karahayuan. Presiden Abu Jahal nu kafir tumbang, menteri-menteri nak kabeh paeh dadak sakala ku Allah datang penyakit ayeuna mah Covid. Bola mah disebut Covid. Ngaranna taun muntaber. Ai muntaber teh muntabera. Cek urang Jakarta mun di Cilangkapna penyakit utami, utah miceun sarua kene. Nya muntaber teh utami teh diterjang berbagai penyakit tapi penyakit itu datangnya lain ka umat Islam. Sakur mupro Abu Jahal geletak isu-isu 5 menit kusel nagarana bangkrut, Abu Jahal tumbang, menteri-menteri pae, sakur pendukung rahayatna nyeri beuteuh utah miceun guyang kiih guyang tai teu bisa ditamakan pae harita bubar. So, di negara mana wae ge Kang tinggal di sejarah. Sakur negara menentang agama Islam pasti ujungna hancur. Oh, dina sejarah ti baheula leuwih ka poe ieu ngaran-ngaran dunia anu negara menentang menolak agama Islam. Komo jeung membantai mengkriminal para nabi, rasul, ulama, pasti negara eta mun teu tobat bakal berakhir dina kehancuran dan kebangkrutan. Dan itu sunnatillah. Mudah-mudahan bangsa orang selamat dina azab Allah Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan negara orang bisa bangkit dari ekonomi. Amin. Mudah-mudahan negara orang Indonesia tentrem, ayem, subur, makmur, gemah, ripah, gol, jinawi. Amin ya Rabbal. Tapi kalau tidak mustahil nasibna bakal seperti nu terjadi menimpa jalma-jalma anu baheula. Tahun ke-7 bubar penguasa Abu Jahal, menteri-menteri kabeh paeh diangkatlah Kangjeng Nabi kurahayatna geus eueuh nu paling cocok jadi presiden diwalti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi status Nabi teh di negara disebutna imam al-mulku alias presiden muluk. Di mata agama Nabi Muhammad statusna Nabi jeung Rasul tukang nyebar luaskeun ajaran agama. Jadi ganda di Nabi teh pemerintahan dicepeng ku Nabi, agama ge dicepeng ku Kangjeng Nabi. Ngan Rasulullah bisa diangkat tukang nyebarkeun agama jeung jadi pemegang kekuasaan lain sageudeung 20 tahun. Nabi kudu berjuang 13 tahun Nabi di Mekah, 7 tahun Nabi di Madinah, kakare Islam nembongkeun kejayaanana. Rasulullah diarah sebab Kangjeng Nabi jadi presiden nu diakui ku dunia. Nabi Muhammad membangun tatanan ekonomi jeung sajaban. Saparantos Nabi jantan presiden Rasul diinstruksikan baheula kami bisa hijrah ka Taif, kami nepi ka soeh tarang untuk coplok 2 jelema nu Islam hiji we saurang ngaranna Adas. Kami menginstruksikan dibiayaan tina Baitul Mal bangun masjid di Taif ngaranna Masjid Adas. Jangan nginget-nginget bahwa Adas itu nama sahabat yang paling berjasa sampai ke ayeuna mun ibu bapak angkat ka Taif di ditu aya masjid ngaranna Masjid Adas. Ngan hiji-hijina masjid anu paling bersejarah di Taif. Adas itu adalah nama salah seorang sahabat jalmi anu kafir lebet Islam semasa Kangjeng Nabi hijrah. Di Taif Kangjeng Nabi mulai di Mekah. Di Mekah Nabi diborong dari baik, Rasul pindah dari ka Ethiopia ka Habsi nu urut tadi geus puguh tadi ge diborong da cek Allah kudu kadinya meureun cek sulama jang mengecoh sugan jelema moal curiga ari hekel leuwih beringas
nya Rasulullah mulih deui ka Mekah tidinya Nabi piwarang ngalih ka Yatsrib. Yatsrib teh baheula ayeuna mah namina Madinah Al-Munawwarah. Madinah ayeuna teh baheula mah naon? Yatsrib. Itu perjalanan sekilas. Ari Nabi di Isra Mi'rajkeun iraha satahun sadaacan Kangjeng Nabi hijrah ka Madinah. Berarti 12 tahun tina kenabian. Sabada Rasul teraniaya dengan berbagai cara, ditekan secara politik, ya hakikat teu diakui ku negara, teu diakui ku pemerintah. Hayang jang cicing ge sangamakan ge henteu Nabi teh Mekah. Ulah cek Presiden Abu Jahal tong diterima Nabi Muhammad ulah eksandai ngambihan ditekan secara politik habis-habisan ulah pokoknya Nabi Muhammad membeakan jeung pengikut-pengikutna kudu dibunuh mati. Tapi kece kadieunnakeun bebenteng Abu Jahal pembunuh bayaran kalah nilu asup Islam. Abu Bakar As-Siddiq, hari Abu Bakar teh kafir tadi nanti. Eta teh tangan kanan Abu Jahal tukang pukulna. Anu cek teori mah moal kudu asup Islam Abu Jahal teh, tapi ternyata ngadangu dakwah Nabi Abu Bakar asup Islam. Bahkan Abu Bakar anu bersumpah demi Allah sampai kami moal keluar dari tina agama Islam. Masing nepi ka kami digantung haram cek Abu Jahal Abu Bakar kami kudu mundur satu yang beas tina agama Allah. Tas Abu Bakar Sayyidina Umar teh pelacur, pembunuh, tukang renten, tukang mabok, nu eueuh nandingan. Sayyidina Umar mah nyalacur nya ngadu teh geus pagawean sapopoe bari awewe anu geus dijinahan sasebeulna mun hayang dibunuh kadek lelegeun Umar bin Khattab teh. Sayyidina Umar Utsman ge kafir teh kitu. Abu Bakar tadina kafir teh kitu. Puluh kafir ge batur mangan semet kafir mabok biasa, ngadu biasa. Ngabunuh matara paling hiji dua. Umar bin Khattab mah ngabunuh awewe itu hampir nembus angka 450 awewe meregang nyawa pembunuh nak sorangan Umar bin Khattab kumpul bari memeh dibunuh teh dizinah murah sasebuh gosopah dipake melampiaskan syahwat hawa bedog benci. Itulah kebiadaban Umar bin Khattab. Teu pantes Umar bin Khattab kudu jadi pengawal Nabi lamun ningali latar belakang perilakuna. Tapi pelan-pelan Sayyidina Umar lebet Islam. Tos Umar lebet Islam Sayyidina Utsman sarua tukang ngadu eta oge. Agamana kafir, lebet Islam, tidinya Abu Jahal goyang. Ke ieu balad-balad jadi marilu ka Nabi Muhammad kumaha. Pan baheula tukang ngejar-ngejar tukang moro-moro Nabi Muhammad ge. Maneh lamun kami nitah ngabunuh sahabat manehana, tapi ayeuna malah masuk Islamna manehana. Jadi lamun Abu Bakar asup Islam, Umar asup Islam, Utsman bin Affan asup Islam, ditambah ratusan orang kafir tapi kurang berwibawa asup Islam. Abu Jahal mulai berhitung. Ieu lamun diantep Nabi Muhammad terus nyebarkeun agama, lila-lila di Mekah beak kabeh, bahkan mungkin Mekah bakal jadi negara Islam. Sabab Nabi Muhammad berhasil merekrut jelema saloba-lobana kafir arasuk Islam. Dan itu terbukti. Akhirnya dibikain Mekah jadi kota paling terkenal di dunia dina wacana keislamanana. Sabab gaduh Ka'bah, gaduh Masjidil Haram, mau ngahaji sadunia datang kadinya, nu umroh sadunia datang kadinya, tempat-tempat ijabah doa di dunia nu disebutkeun dina hadis aya di dinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 12 tahun terus mengajarkan tauhid, mengajarkan Islam, ku Allah taala dipanggil da Allah mengaduh skenario ku Allah geus diatur tahun hareup Nabi Muhammad rek pindah ka Madinah
Sakitu tahun deui Nabi Muhammad bakal jadi presiden Islam sadunia. Sakitu tahun deui Islam bakal jadi agama dunia. Sakitu tahun deui Al-Quran bakal meramaikan dunia. Jadi perlu dipersiapkan saur Allah. Nabi Muhammad sinalala johula lain ukur di bumi tapi dibawa keluar angkasa. Numawi disebut proses mi'raj teh diangkat Kangjeng Nabi di bumi di Masjidil Aqsa sampai ngaliwatan langit katujuh. Di luhur langit katujuh aya nu namina rofrof, di atas rofrof aya nu namina mustawan, di atas mustawan aya nu namina sidratul muntaha. Kamu menambah keyakinan kepercayaan orang selaku umat Kanjeng Nabi. Saya lamun orang sehat aman kayak normal teu aya covid bari boga duit saena ibu bapak disunatkeun saur Rasul minimal sakali saumur hirup datang ke tempat mutim ka Masjidil Haram di Makkah, Masjid Nabawi di Madinah, Masjidil Aqsa di Palestina. Naon sababna? Masjidil Aqsa irat hubunganana sareng ngisi risalah perkembangan Islam. Anu kurang diperingati ayeuna Isra Mi'raj Nabi teh urang mah kakarek nabuh sugan cenah, tapi cenah ge wajib